beres urang mertelakeun dalil wahdaniyat bizzat anu nolak kana kam mutasil munfasil bizzat oge wahdaniyat bis sifat anu nolak kana kam mutasil munfasil bis sifat ayeuna tinggal urang mertelakeun dalil wahdaniyat bil af'al sarua nolak kana kan muttasil munfasil bil af'al da wahdaniyat bil af'al lamun kan muttasil bil af'al di maknaan ku aya syarik muawin fi fa'lin minal af'al berarti wahdaniyat bil af'al nolak kanan dua kam sarua kam muttasil bil af'al oke katolak di Allah teu aya syarik muawin teu aya rencang anu ngaban ngabantos ka Allah dina mangpirang-pirang pada melanan nyanaon dalilna dalilna nutipayun dina burhanut tawarud sang pencipta bimbilangan leres tantos lamun henteu beda maksud beda tujuan tantu saluyu akur satuju satujuan duanana rek nyieun kana alam berarti sang pencipta nyiptakeun kana ieu alam teh bingbing bilangan saluti payun alam moal aya leres da ngakibatkeun kana apesna pangeran naha langsung sakaligus duanana nya kompak ngayakeun kana karena alam dekat di alam hiji di dieun kunu nyieuna bimbing bilangan atuh mun dua pangeran duana nasarua rek ngayakeun urang-urang kudu bimbilangan ieu meunang pangeran nu hiji ieu meunang sang pencipta nu kadua nu kadua panteu kitu. Lamun teh mah sawareh ewan nakibatkeun kana apesna pangeran teu bisa nyieun alam ku sorangan babarengan we gotong royong mah sifat manusia sifat anu apesna teu mampu sorangan dipayun parantos diperentelakeun dina ngadalilan sifat wahdaniyat bizzat anu nolak kana kam munfasil bizzat wahdaniyat bis sifat nu nolak kana kam munfasil bis sifat lamun mah dikira-kirakeun disalian ti Allah aya nu ngagaduhan dat pangeran aya nu ngagaduhan sifat Tuhan berarti pangeran teh bilangan duanana rek ngayakeun kana alam kompak teh apa matea mah alam moal bukti da ngakibatkeun kana apesna duanana pangeran dina burhan tawarud dalilna eta tinggal terakhir urang bertelakeun dalil wahdaniyat bil af'al anu nolak kana kam munfasil bil af'al disalian ti Allah eta teu aya nu ngagaduhan pada melan leres nu ngagaduhan pada melan mah mung Allah unggul anu nyipta mah nu ngadamel mung Allah unggul makhluk mah ngan saukur sabab ngan saukur sebutan unggul saur Imam Khalil Al-Fa'il hakikatan Allah ari panggil teh hakikatna mah Allah matakan dina nahwu
anu condong ka Imam Moholi netepkeun bahwa asal isim diropatkeun teh fa'il lain mubtada. Itu sahabat Imam Mohalil al-fa'il al-fa'ilu hakikatan huwallah ari fa'il dan midama hakikat nama Allah salian di Allah mah ngaran wungkul sebutan wung sebutan wungkul leres salian di Allah sama sekali di ayat nungagaduhan pada melan dina mangpirang-pirang pada pada melan lamun mah dikira-kirakeun salian di Allah ayat nu ngagaduhan pada pada melan tina mangpirang-pirang pada melan salian di Allah ayat nu ngagaduhan tapak salian di Allah ayat nu bisa mere mere tapak seperti kieu dahar bisa ngawarentin, nginum bisa nyegerken, pesok bisa motongken, ngarahet ngarahetken, tuluy sene bisa nutungken, eta kabeh teh kuatakna, kudatiahna. Datiahna watekna dahar bisa ngawarkeun. Watekna datiahna naon? Nginum bisa nyegerkeun. Pesok bisa ngaraheut, ngaraheutkeun. Raheut teh tapak pesok. Itu ku datiahna pesok lain kuna naon? Seuneuh datiahna bisa nutungkeun. Saaslina sacerewewekna dahar jeung naon kana wareg bisa ngawaregkeun nginum bisa nyeger nyegerkeun naon deui peso bisa ngaraheutkeun bisa megatkeun seuneuh bisa nutung nutungkeun eta kuatak lain ku Allah. Tak upama, upama teh mah dikira-kirakeun gitu. Berarti aya makhluk nu teu butuh ka Allah. Aya makhluk nu didamel ku saha? Hah? Kuno saja, lain ku saha, lain ku Allah. Nah, berarti ya nyipta salian di saha, salian di Allah. Dahar diciptakan kunaon, wareg diciptakan kunaon, kudahar. Nah, rahir diciptakan ku peso seneng bisa nyiptakan tutup nginum bisa nyiptakan seger berarti ayasan pencipta salianti saha salianti Allah numata batal jangan menekadin seperti itu. Dan perkara nu salian ti Allah moal aya lamun teu didamel ku saha ku Allah. Da Allah teh la naon? La ilaha illallah. Maknana la ilaha illallah teh
la mustagnia an kulli ma siwa'u wa muftakiron ilaihi kullu ma adahu illallahu. Maknana la ilaha illallah teh, maknana la ilaha illallah teh la mustagnia an kulli ma siwa'u wa muftakiron ilaihi kullu ma adahu illallah. Eueuh nu teu butuh kana sejen jeung dipikal butuh wae ku anu sejen lintang bisaha Allah. Da Allah teh la maujuda illallah, la sonia illallah. Pan ilah teh Allah teh anu nyipta. Leres teh anu ngarigian, anu ngayakeun jeung anu ngeuweuh. Eueuh nu ngayakeun lintang ti Allah. Berarti la muftakiran ilaihi kullu ma adahu. Eueuh perkara nu dipikah butuh wae ku anu sejen kecuali saha Allah nu dipikah butuh ku sejen mah. Sedengkeun lamun teh mah dahar meunang wareg meunang naon? Dahar diciptakeun ku naon? Dahar seger diciptakeun ku naon? Minum. Raheut pegat potong diciptakeun ku naon? Peso tutung diciptakeun ku naon? Puseuna berarti nu bieu tah musababat disebutna eta. Hiji we atuh hiji. Dahar diciptakeun ku wareg diciptakeun ku naon? Udah, udah berarti wareg teu butuh kasaha. Allah. Dawar teh didama ngalain ku saha? Ku Allah, tapi ku saha? Kudahar. Lamun wareg diciptakeun ku naon? Kudahar. Lamun wareg diciptakeun kudahar. Lamun dahar bisa nyieun wareg bisa nyiptakeun wareg. Mere eta pak watakna kana naon? Wareg. Berarti wareg teh teu butuh ka saha? Ayeuna wareg teh ka Allah. Butuhna kana naon? Kana dahar. Hate. Berarti aya holik salian disaha. Allah nyaeta naon? Dahar bisa naon? Nyiptakeun kana naon? Kana wareg. Berarti aya sang pencipta salian ti Allah. Nginum bisa nyiptakeun kana naon? Seger. Berarti aya sang pencipta salian ti Allah nyaeta naon? Seuneu bisa nyiptakeun naon? Tutung bisa nutungkeun bisa manaskeun peso bisa naon motongkeun bisa megatkeun ngaraheut nah teu aya sang pencipta nu salian ti Allah aya perkara nu salian ti Allah anu teu butuh ka saha ka Allah nya wareg butuhna kana naon kana dahar seger butuhna kana naon minum pegat butuhna kana naon peso tutung butuh nak kana naon kana se kana sini hate jadi sama jalma anu nekat jeung saperti kitu kafir eta kafir naudzubillah subhanahu naudzubillah netepkeun aya sang pencipta salian ti saha salian ti Allah. Jadi eueuh hiji perkara oge di ieu alam, alam teh perkara nu salian ti Allah. Eueuh hiji perkara oge di ieu mah makhluk anu mere tapak. Eueuh nu mere tapak. Segala rupa teh tapak Allah didamel ku Allah. Eueuh hiji perkara oge nu bisa nyipta, nu bisa ngayakeun, nu bisa ijad. Nu bisa ngayakeun, nu bisa nyiptakeun. Ngaluarkeun tina asal eueuh kana jadi naon? Aya bisa idam ngeueuhkeun ngaluarkeun tina asal naon? Aya kana jadi eueuh. Aya lintang bisa lintang ti Allah, lintang ti Allah. Henteu dahar bisa teuar. Henteu dahar bisa teuar.
Henteu nginum bisa teu seger. Aya teh jelema nu saminggu, sabulan, sataun teu dahar-dahar hirup. Aya. Ashabul Kahfi mah teu barang tuang, teu barang leuleut, kulem. Kulem istirahat. Beda geus ningkahan di jalma-jalma kafir di raja anu dolim. Lebet lu ka hiji guha ku sabab capek teh ya ngagalole leuwih kulem 500 tahun salapan dinten barang garungga teh kakara-kara salapar miwaran we salah sawios di aranjeuna supados milarian ka Tuhan katuarangan bari nyandak artos nyata geus beda sagala rupa teh duit mah duit bahula geus teu laku kan geus lain maksudna geus lain alat tukar laku ka cida da duitna duit emas hidupnya. Aya dahar kitu warek-warek. Bisa kitu? Aya dahar kitu warek-warek. Sapertos lauk nu diparaban ku Nabi Sulaiman. Anteng we. Diparaban ku Nabi Sulaiman teh warek-warek. Ngata. Kadua tanu bieu mah kufurnya. Kadua naik aya jalma anu nekatkeun. Tawa bahasana lamun kaatos we geus. Musababat teh nu disababanana saperti naon dia teh contohna? Wareg, seger, naon deui? Pegat, tutup. Eta teh didamelna teh ku asbabul adiah. Didamelna teh ku sabab. Ayana wareg teh kunaon? Dahar. Seger kunaon? Minum. Tuluy dina. Pegat ku peso. Tutup kunaon? Sena ngan lain ku watekna, lain ku datiahna, lain ku hakikat, hakikatna eta sabab. Tapi ku kakuatan nu didamel ku Allah dina eta sabab. Nah, hari sabab teh sena jadi sabab karena naon? Panas itu sabab teh nya. Dahar jadi sabab karena naon? Wareg minum jadi sabab karena naon? Seger, peso jadi sabab kena naon. Raheut, seuneu jadi sabab kena tutung. Sabab, taloba disebutna asbab. Mun hiji dahar kena wareg bungkul, dahar wae dina wareg teh. Mun hiji wareg bungkul, sabab eta loba disebutna musababat. Tos we ayana musababat teh diayakeuna teh ku sabab, ngan lain ku hakikatna. Tapi ku kakuatan nu didamel ku Allah dina eta sabab. Jadi Allah ngadamel karena kakuatan nu disimpen dina sabab. Allah ngadamel karena kakuatan nu disimpen dina dahar sehingga eta dahar teh bisa ngawaregkeun. Allah ngadamel kakuatan nu disimpen ku Allah dina nginum sehingga nginum teh bisa nyegerkeun. Allah ngadamel kakuatan dina peso sehingga eta peso teh bisa ngaraheunkeun. Allah ngadamel kakuatan dina seuneu sehingga eta seuneu teh bisa nutungkeun. Tah kumaha lamun nekatkeun saperti kitu? Maka eta mah menurut sebahagian ulama, menurut kaul aso, menurut wajah aso, teu ari kufur mah itu ngan jalma anu tekan saperti itu tekan ahli bid'ah
tekad muktajil muktajilah muktajilah naon muktajilah kodaria cekodaria mah dipayunnya mesti pertelakeun Allah ngadama ka urang jeung ngadama kekuatan di urang sehingga urang bisa ngadama kana rupa-rupa padamelan. Jadi pada melante murni di dalam kurang dohir bat dohir batin ngan ku kekuatan di dalam ku Allah diur urang itu Allah nggak ada mal diurang nggak ada mal urang wajib nggak ada mal kekuatan kabisa diurang beres lah Allah mau ikut campur deh itu tak sah kodari kodaria salah ya tahu dalam rumah nekat itu seperti itu berarti Allah teh butuh karena wasito Allah ngayakeun wareg teh butuh karena naon dahar Allah ngayakeun seger teh di seseorang butuh karena minum Allah ngayakeun raheut teh butuh karena naon peso Allah ngayakeun tutung teh butuh karena naon seuneung. Jadi salah eta oge. Ngan menurut wajah asoma, teu ari kubur mah, ngan eta teh tekad ahli bid'ah, tekad saha muktajil, tajila. Nya, naudzubillah summa naudzubillah. Kumaha lamun nekadkeun kieu? Heueuh. Eta kabeharana oge sabab. Sabab. Dahar sabab karena ayatna naon bareng duluy minum sabab karena ayatna naon seger duluy peso sabab karena ayatna naon raheut duluy seuneuh sabab sabab bungkul karena ayatna naon karena ayatna tutung adapun ayatna musababat mah lain didamel ku sabab tapi ku saha Allah murni ku Allah. Jadi ayana musababat di dalam mana lain ku asbab. Tapi ku saha? Ku Allah. Dahar mangan saukur sabab. Sabab karena ayana naon? Nginum mangan saukur naon? Sabab karena ayana naon? Seger. Peso mangan sabab bungkul karena ayana naon? Taheut. Seuneu mangan sabab bungkul karena ayana naon? Tutung. Adapun da wareg seger naon deui? Tutung raheut murni eta didamel ku saha? Ku Allah. Wareg sama sekali lain ku naon? Kudahar lain dijir lain diciptakan, kudahar minum lain diciptakan, kunaon? Terbalik wae, seger lain diciptakan, kunaon? Minum, peso tu bisa diciptakan karena naon? Raheutnya lain lain bisa misalnya diciptakan tutung, karena semata-mata di dalam oleh ku Allah, kita mengansal bersabab buku, ngan? Mua bisa lesor, mua bisa lepas antara sabab dan musabab, sehingga kecahar tiwe ku akal. Ayah sabab nu di sabab anana, atau ayah musabab tapi naon anana, sabab sabab na. Kecahar ti ayah seneng naon. Panas, teka hati ayah panas lah menunggu naon teka hati dahar di warg-warg atau asa balik na warg tampak naon dahar cuma eta eta mah tegukur sama sekali eta mah nah, salah nganis bagen sabab kudu nama sabab ngeteh sabab adi sabab kabia saan iya di nah, salah persepsi, salah ngetelkeun sabab akli, teu ka hati cenah ku akal. Paling basa nih sebab ngomongkeun kitu.
tidak bisa dicerna dengan akal manusia. Nabi Ibrahim di duruk Gunung Hud teu ngarasa naon, panas, teu tahu iku akal. Kayata mukjizat. Poho karena tarikna mukjizat, mukjizat teh amrun horikun lil adati, lain horikun lil akli. Kayata mah tekad juhala ul mukminin, mukmin ngan bodoh dina palba. Naon? Dina palba hukum akli jeung hukum adi. Teu nyaho kebedaan antara hukum adi, hukum sabab akibat jeung hukum akli, hukum akal, hukum rasio. Leus. Padahal cek akal mah hati wae ka Allah mah serba naon? Serba bisa. Leres. Heeh, da seureuh sama sekali teu bisa nyiptakeun tutup. Tutung mah murni kan diciptakan usaha ku Allah. Tak senengah ku budak leres dilengitkan mah ku Allah naona. Panas, panas mah moal bisa nutung. Moal kerasa panas. Seperti itu terjadi ke Nabi Ibrahim. Saur Allah, ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Hei, seneng anjen kudu naon kudu tiis jeung nyalametkeun ka Nabi Ibrahim. Nu mawi Nabi Ibrahim beng gunung Hud teh dibalik dibandringkeun. Begitu keuna kana seuneu teh wasalaman. Eta seuneu nyalap ka Nabi Ibrahim. Sep. Di sana ku seuneu teh. Henteu tarik mata karasana teh. Kitu. Nu tarik mah beuleus seuneu tarik teh. Sep di sana teh karasana mah. Ya, adem karena rasanya teh. Rasa betahnya genah lembut karena gunung langsung. Gitu. Leres. Kaeta mujizat. Mujizat teh perkara anu luar biasa. Luar tina kabiasaan. Ai biasana seuneu teh panas bae. Ai biasa teh. Adat. Adat teh lamun disebut adat teh geus continue geus setiap dicoba kitu wae ada eta lamun urang jawab seuneu pernah teu mangihan seuneu teu panas teu nya aya seuneu dicabak panas eta seuneu setiap dicabak panas mangka ada netepkeun bahwa seuneu wajib naonna panas wajib nutup dina adat eta leres. Ari cen akal teu wajib. Da sama sakali seudeuh teu bisa nutungkeun, seudeuh teu bisa manas. Sama sakali. Nya. Heeh. Nu nutungkeun sama sakali lain seudeuh tapi Allah Subhanahu wa taala. Kitu. Allah mah serba bisa, bisa manaskeun anu tiis, es, panas cing luar biasa. Bisa niiskeun anu naon? Anu panas. Seudeuh diis tiganinya bisa baik Allah mah inna Allah ala kulli syai'in qadir. Jadi cek akal mah teu kudu teu wajib panas dina seuneu naon deui wareg dina naon dahar ayana naon seger dina nginum ayana raheut dina pesok teu wajib cek akal mah aye ahli sunnah wal jamaah. Wah jamaahnya, jamaah mukmin anu mengerti karena naon hukum beda nak hukum akli jeung hukum adi. Mujizat amrun horikun lil adati lain amrun horikun lil akli. Ya awalnya ada panjang tarif namanya tarif nama mujizat. Dah salah paham, jadi mengkol karena hukum kebiasaan itu tak jadi. Dina perkawis je, nah, golongan tekad jamak ayah opate tekad. Pertama nekad ke meles murni kunaon sabab eta mah kufur. Terus kedua tekad nu tadi buka kuatan mengidam aku Allah dinasab sabab seperti tekad mutajilah naon. Kodaria, terus menurut wajah asal mahde, terkumpul dan masih kena nekat. Jadi kata, teku kekuatan di dalam Allah. Berarti hakikat nama di dalam usaha. Wow, Allah.
katilu teh kan jalma-jalma mukmin anu bodoh nya anu salah kan nisbatin hukum nu teu mengerti kebedaan antara hukum ahli jeung hukum naon adi. Menurut ahlu sunnah wal jamaah mukmin anu ngarti mah karena kebedaan hukum adi jeung hukum naon akli antara asbabul adiyah jeung musababatna bisa pisah, bisa wae aya dahar teu aya naon, ware aya minum teu aya naon, seger peso antem dikeset-keset tapi teu naon-naon, terahut-terahut ujung brai terahut teu dikeureut teu dinaon peso-peso acara nya kaharti wae dikeureut ku peso leungit mah gebrai terahut. Sakitu teu weuseun leuwih naon kekerepeun naon panas-panasan. Eta eta kabeh antara sabab jeung musababatna eta misti kudu aya teh eta naon menurut dan menurut